Ari ngaran kidam di hakna Allah Ta'ala nyaeta teu aya mimitina wujud, alias wujudna Allah teu aya kawitanana. Ari ngaran bako di hakna Allah Ta'ala nyaeta teu aya tungtungna wujud, alias wujudna Allah teu aya tungtungna. Ari ngaran kidam pikeun makhluk mah nyaeta ti heula. Contona urang jeung bapa urang heula keneh bapa urang. Bapa urang jeung bapa kolot urang heula keneh bapa kolot urang. Tah bapa urang persipatan kidam ngaranna lamun dibanding jeung urang. Bapa kolot urang persipatan kidam lamun dibanding jeung bapa urang. Tapi wujudna atawa ayana bapa kolot jeung wujudna bapa aya mimitina. Ari ngaran bako pikeun makhluk nyaeta awet atawa mayeng. Contona urang boga bapa kolot tos maot jeung bapa bao tos maot. Umpamana bapa bao teh maotna heulaeun maotna bapa kolot. Mangka bapa kolot urang persipatan bako lamun dibanding jeung bapa bao. Tuluy urang persipatan bako lamun dibanding jeung bapa kolot urang. Tapi ayana bapa kolot urang jeung ayana urang teh aya tungtungna. Walhasil ari sifat kidam jeung sifat bako teh cabang sifat wujud keneh.